kitu saha nu goler anu ya ieu. Coba laledok waduh burung nya. Cik aing titah ini geura lah. Perlok kitu. Nah kunaon jalma eta meuni laledok kitu. Coba gogoleran. Duh. Nyata keur nanaonan jang. Keur nanaonan teh teh? Yuk kapal. Banyak kapal gini nya di luhur kapal mah. Kumaha urang atuh mah teh. Ih, kapal mah di luhur. Kumaha urang we. Begitu mah mobil. Ngong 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 ngong. Kapal mobil. Mobil mah ngapung. Kumaha aing we bebas nu gelo mah sia teh. Ih, teuing ah. Geura mandi, geura mandi. Atuh aing ah. Ngomong aing. Tapi heueuh asa resep euy. Nurut anu tadi. Ngong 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 ngong. Ngong ngong. Nya teu naon? Nurut anu tadi, nurut anu gelo. Kolot-kolot mobil anjing anu gelo. Nu gelo teh urang atawa itu gitu.